arba'ati ahsamin. Apa tanya? Tahirin, mutahirin. Tahirun. Biasa dibaca tahirun, mutahirun. Biasa dibaca tahirin, mutahirin. Mana? Pamili awas tahirin, mutahirin. Badal badi min kul arba'ati ahsamin. Jadi khobar tina lapan sumamiyah kamina badal mufrad bina jumlah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tahirun mutahhirun makruhun. Dan menurut para ulama upami jumlah bina jumlah badal mufrad bina jumlah langkung sae dibageun kana mahana ulah kana lapan. Harus bagi ulama langkung sae kana mahana. Wa tahirun mutahhirun sareng sae ayat-ayat sae anu suci. Mutahhirun tur anu nyucikeun. Makruhun anu dimakruhkeun. Dipake na makruh. Wa huwa jeung ari itu tahirun mutahhirun makruhun al-maul musyamasu eta cai anu di keuna panas matahari. Bagian air anu kadua ditilik tina kamanfaatanana ada air suci menyucikan tapi makruh untuk digunakan. Ibu Bu hei ningalina ka dieu tuh lihatnya air suci tahirun mutahhirun suci menyucikan tapi makruh untuk digunakan, yaitu wahwa al-maul musamasu air yang digesernya ibu-ibu. Oh, kacau. Oh, sebentar. Air yang suci menyucikan tapi makruh digunakan apa saja, baik untuk bersuci, baik digunakan untuk dikonsumsi, itu hukumnya makruh, yaitu air yang kena panas matahari. Hadza ariyu anu nomor 2, hadza ariyu teh wa ariyu eta ariyaza al-qismus ani eta bagian anu nomor 2 min ahsamil ma'i tina pirang-pirang bagian cai. Wa huwa ari al-qismus ani al-ma'ul musammasu eta cai anu dipanasan ku matahari. Wa wajari maul musammas tahirun eta anu suci binafsihi dina zatna eta maul musammas lam yulki anu teu nibaan eta cai najasatan kana najis. Ari cai anu yang kena panas matahari itu suci di dalam dirinya. Kenapa? Karena tidak terkena najis, makanya suci. Wa mutahhirun jeung anu nyucikeun. Ai yarfa'u tegasna mah ngaleungitkeun eta cai ahadasa kana hadas. Wa yusilu jeung ngaleungitkeun eta cai anajasa kana najis. Li baqa'i itlaqis mil ma'i karena tetep mutlakna ngaran cai alaihi kana eta maul musammas. Tadi ada yang kalimat mutahhirun anu nyucikeun, maksudna yang dimaksud dengan mutahhirun ibu yaitu air tersebut bisa untuk menghilangkan hadas. Artinya kalau ibu punya hadas kecil ataupun hadas kecil, contohnya wudu,
Bapak Ibu wudhu pakai air yang kena panas matahari, monggo silahkan. Tapi hukumnya makruh, ya. Ibu nyimpen air di ember atau di wadah kena panas matahari, hukumnya makruh. Bisa hilang hadasnya, bisa. Atau ibu setelah haid, ya, itu kan hadas besar. Kemudian ibu mau mandi haid, mandi suci, silahkan menggunakan air yang kena panas matahari. Itu bisa menghilangkan hadas. Bahkan juga air tersebut wa yuzilu najasa, bisa menghilangkan najis. Di terasan ibu ada tai kotok, tuh tai kotok bu, tuh tai kotok, tembelek, tai hayam. Bisa air tersebut untuk mencuci, menghilangkan najis tai hayam tersebut, boleh, nggak apa-apa. Kenapa demikian? Karena masih termasuk air mutlak, ya, libaqa itlaqis bil ma'i alaihi. Pertanyaan, wahal yukrahu, nah dimakruhkeun, maksudnya dimakruhkeun teu ngagunakeunana eta cai. Tahir cai anu panasar ku matahari bihi eta tetap dina ieu maul musamas al khilafu ali, perbedaan pendapat para ulama. Jadi menggunakan air yang terkena sinar matahari, panas matahari, ada perbedaan pendapat di antara ulama fikih. Al-aswahu ari pendapat anu leuwih sahih, ya, mu'tamad bisa dipegang, ya, pendapat ini karena sahih, lebih sahih pendapatnya. Inda Rafi'i, menurut Imam Ar-Rafi'i. Imam Rafi'i itu aslinya alam karimnya Abdul Karim bin Muhammad bin Abdul Karim, itu, ya, Abdul Karim bin Muhammad bin Abdul Karim, itu aslinya Imam Rafi'i. Anahu kana saestuna itu cai musamas yukrahu eta dimakruhkeun. Tuh. Ini menurut Imam Rafi'i yang pendapatnya lebih sahih dibandingkan dengan pendapat imam yang lain. Jadi walaupun air yang kena panas matahari, ibu nyimpen air di bak kena panas matahari, itu boleh dipakai, tapi hukumnya makruh digunakannya. Lebih baik tidak usah digunakan. Nah, itu. Wahwa jeung ari ieu qaul Imam Rafi'i ala dieta anu jazama ngamestikeun dieu kana ieu lati sal musannif Syekh Taqiyuddin memperkuat, gitu kan, naleukeum kana ieu pendapat Imam Rafi'i, itba kana pendapat Imam Rafi'i jadi perkuat, ya, kuat. Musannif Imam Taqiyuddin Al-Husaini wah taja jeung ngadamel hujah, ya, lahu kana ieu kaul Syarafi Imam Rafi'i. Naon hujahna? Naon hujahna? Apa dalilnya Imam Rafi'i bahwa menggunakan air tersebut adalah makruh? Yang dijadikan landasan-dasarnya apa? Gitu kan? Tentu yang namanya ulama kalau menyampaikan pendapat tidak sembarangan, ya, tidak asal omdo, asal ngomong, tidak. Pasti ada hujah, ada dalil yang dijadikan dasar untuk mengisbat hukum tersebut. Mana? Bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ini, ya, yang jadikan paneleukeman, hujah, andalan, landasan dasar. Karena saestuna Rasulullah SAW naha eta ngalarang Kangjeng Nabi Aisyah kasih di Aisyah radhiyallahu anha anil musamasi tina ngagunakeun cai anu dipanaskeun ku matahari. Iman wa qala sareng tahu Kangjeng Rasul innahu saestuna cai yurisu eta ngawaris itu cai, nimbulkeun itu cai albaroso karena penyakit kulit. Nah ini bu, ya, jadi baru
elatnya keluar. Kok kenapa air yang kena panas matahari dimakruhkan? Bisa digunakan untuk wudhu, untuk mandi besar, boleh, silahkan. Cuma hukumnya makruh. Nah, apa dasar hukumnya dimakruhkan? Dasar hukumnya adalah hadis Rasulullah SAW pernah melarang kepada Siti Aisyah bahwa jangan menggunakan air yang kena panas matahari. Kenapa? Yurisul baros. Air yang kena panas matahari akan menimbulkan penyakit kulit. Ya, kulitnya nanti putih-putih, penyakit kulit namanya baros. Bahkan penyakit yang berat menurut ilmu fikih, ya, bisa dijadikan alasan untuk perpisahan antara suami dan istri. Naudzubillah. Lanjut sedikit lagi. Wa Ibnu Abbas, yang kedua, landasan dasar hukum yang digunakan oleh Imam Rafi'i, hadis yang kedua yang diterima dari Ibnu Abbas. Wa Ibnu Abbas, yang kata Ibnu Abbas. Ibnu Abbas itu aslinya Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf al-Qurashi al-Hashimi. Radhiyallahu anhuma. Itu ya. Oh, di alihkan. Halo, hai. Landasan yang kedua yang digunakan sebagai dasar hukum oleh Imam Rafi'i tentang makruhnya air yang dipanas oleh matahari, yaitu hadis Rasul yang kedua. Anna Rasulullah SAW qala, ada Rasul, manikta sana bima'in musamasin fasobahu wadahun fala yalumana ila nafsahu. Man sing sahaja ma iktasala anu ngubah anu make eta siman, mandi eta siman bimain musamasin kusai anu dipanasan kumanon poe. Hadis Rasul, fa'asoba maka keunahu ka eta siman naon wadahun penyakit kulit alias baros, fala yalumana maka ulah ulah nyasad, ulah ngagarundel. Lamun sampai terjadi demikian, fala yalumana ulah nyasad eta si jalma ila nafsu kajaba kana awakna sorangan, salah sorangan. Di hadis Rasul yang dipakai landasan bahwa air yang kena panas matahari makruh untuk digunakan. Tidak akan menimbulkan penyakit baros, penyakit kulit. Jangan Bu ya, Bu, biar kulit ibu mulus, nggak ada yang cacat. Wa karoha jeung makruhkeun. Bukan ya cai sama Umar radhiyallahu anhu ta'ala. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu aqala sanu fi Umar innahu yurisul baros. Nah, sami anu katilu anu jadi landasan Imam Rafi'i menetapkan hukum, mengisbat hukum bahwa air yang kena panas matahari itu makruh digunakan. Dalil yang ketiga adalah asarnya sahabat. Ya, ada hadis, ada asar. Kalau dauhan Rasul namanya hadis. Bu, kalau dauhan Rasulullah disebut hadis. Kalau dauhan sahabat disebut asar. Amjah sa, abatasa yang ada titiknya 3. Asar dari sahabat. Nih, asar Sayyidina Umar dijadikan landasan untuk mengisbat hukum oleh Imam Rafi'i tentang makruhnya menggunakan air yang kena panas sinar matahari. Mana kalimat asarnya? Innahu yurisul baros.
Palahada maka karena ieu pisan ku ieu pisan dalil anu tilu tadi. Pertama dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Aisyah, anu kadua nyaeta manik tasla bimain musamasin al hadis, anu katilu asana Sayyidina Umar. Taku ieu dalil anu tilu pisan innama yukrahu al musammas, ya dimakruhkeun cai anu dipanasan ku matahari. Tapi gimana sekalian punya masih kena waktu, tapi bisa toeni nyambung deui ya. Makruh soteh innama yukrahul musamasu bisa toeni. Makruh soteh ngagunakeun cai anu di yang kena panas matahari aya dua syarat. Melalui dua syarat, tidak cukup yang tadi ya. Tidak cukup dengan landasan hadis Rasul, tapi harus ada dua syarat lagi yang memenuhi. Ahaduhuma ari salah sahijina eta syarto ini ayakuna eta yang kabuktian naon atas misu panasna panon poe bil awani dina pirang-pirang wawadahan al muntobati anu disipuh anu dicita anu hasik sapertikeun tamaga wal hadidi jeung besi warasosi jeung perunggu ya perunggu. Nah li anna samsalan transaisuna panon poe ida asarot di mana-mana napakan ya eta panon poe piha dina eta awanil muntobaah kharaja narojol kharaja kaluar minha dina eta awanil muntobaah naon jahumatun kotoran, naon jahumatun kotoran. Oke, saya telah jelaskan. Ta'lu anu naik kaluhur eta jahumah ala wajihil ma'i kana permukaan cai ngambang dalu cai. Ulangi. Syarat yang pertama bahwa air yang kena matahari itu dimakruhkan selain landasan dasar tiga yang tadi. Syarat yang pertama, kalau air yang kena panas itu berada dalam berada dalam wadah yang terbuat dari besi atau tembaga atau perunggu. Maka mafhum mukhalafahnya bagaimana kalau wadahnya dari ember? Itu tidak menimbulkan makruh. Ya. Jadi yang makruh itu digunakan kalau air tersebut wadahnya dari besi atau perunggu atau dari tembaga. Kenapa alasannya? Nah ini elatnya apa? Kenapa alasannya? Kok beda plastik dengan perunggu, beda plastik dengan besi, beda plastik dengan baja? Kenapa? Li'anna syamsa idza asarat fiha kharaja minha sahumatun ta'lu ala wajhil ma'i. Alasannya, kalau air yang berada dalam wadah besi atau tembaga atau perunggu kena sinar matahari panas, maka dari bejana tersebut, dari wadah tersebut akan keluar zat yang nanti naik ke permukaan, ta'lu ala wajhil ma'i, naik ngambang di lauhur cai, menimbulkan eta jahumah iya tahun maka timbul naun al-barosu, penyakit baros. Wala yata'ata zalika, wala yata'ata jeung mual mungkin kejadian
naon dalika itu timbulna kotoran bina izahabi dina wadah anu tina emas wal fidati jeung tina perak. Nah, naon sababna lisifai jaurihima karena bersih zatiana emas jeung perak. Koma beda kalau wadahnya dari emas. Bu punya baskom dari emas? Kalau wadahnya terbuat dari emas wal fiddati dari perak, nah itu mah tidak menimbulkan penyakit. Jadi zat yang ada dari emas ataupun perak, walaupun kena sinar matahari, dia tidak akan terangkat, tidak akan keluar zat kotorannya. Kenapa? Lisifai mana tadi ini? Lisaif jorihima karena bersih zatnya itu emas dan perak bersih, tidak ada apa-apa, makanya mahal emas. Walaupun bertahun-tahun berbulan-bulan nempel di tangan, nggak bakalan tangannya rusak, nggak bakalan. Coba ibu pakai cincin bu, pakai cincin nggak? Coba nggak? Ibu pakai cincin berbulan-bulan, ada bekasnya di sini, kotor? Enggak, karena emas itu bersih. Nah, makanya walaupun air kena panas matahari wadahnya emas nggak bakal timbul kotoran. Nah itu bedanya bersih dengan emas ataupun dengan perak bersih. Tapi nah ini lakinnahu yahrumu isti'maluhuma ala ma ya'ti zikruhu. Lakinnahu tapi nakalakuan yahrumu haram naon istimaluhu makena eta emas jeung perak alama netepan kana keterangan ya tianu bakal datang naon dikru caritana eta emas. Nah tapi ini yang dipikir tapi begitu yang dipikir mah terus merembet ya. Walaupun air yang diwadahi dari emas kena sinar matahari itu tidak menimbulkan penyakit, tidak mengeluarkan zat kotoran dari emas dari perak, tapi lakinnahu yahrumu istimaluhuma, tapi haram make wadah-wadahan yang terbuat dari emas itu hukumnya haram. Makanya ibu-ibu nggak punya baskom dari emas ya, karena haram. Nggak kebeli. Yang, Patrik. Punyanya baskom, kita ngeridit can lunas. Jual emas mau baskom. Ketika kalau soba maka lamun subak maka lamun dikocor ke non almaul musamasu cai anu panas matahari minina izahabi tina wadah emas wal fidati jeung tina perak fi inain mubahin dina wadah anu dimenangkeun la yukrahu eta teu dimakruhkeun eta cai teh nu dikocorkeun teh. Naon sababna? Lifat li zaumati, sabab teu ayana kotoran. Nah, begini. Bagaimana sekarang begini? Air yang dipanasin wadahnya pakai emas atau perak itu ditumpahkeun, dibahekeun, dipindahkeun karena wadah yang boleh menggunakan karena ember plastik, karena baskom plastik, baskom aluminium. Dari ember baskom emas panas dipindahkan karena baskom yang dari
aluminium atau plastik. Nah, apakah itu makruh atau tidak? La yukrahu, tidak dimakruhkan. Kenapa? Karena walaupun dipindah-pindah tidak akan membawa kotoran, karena memang emas tidak ada kotorannya, perak tidak ada kotorannya. Walaupun dari wadah emas dipindahkan ke ember, dipindahkan ke apa saja, tidak akan membawa penyakit. Artinya la yukrahu, air itu tidak makruh untuk digunakan. Paham Bu? Paham Bu? Wa kaza jeung nya kitu deui, la yukrahu teu dimakruhkeun itu sair maul musamas fi awanil khosfi dina wawadahan anu terbuat tina taneuh. Oh, ibu punya kendi. Tahu kendi? Wadah air. Kendi dari apa dibikinnya? Tanah. Kemudian naon deui? Coretnya. Nya naon deui? Nu biasa dipakai bikin godong ikan itu nya. Gentong. Pokoknya tina taneuh ya. Itu tidak dimakruhkan. So, padasan gentong untuk ibu wudu di belakang rumah kan digentong ya. Ada lubang namanya padasan. Airnya panas kalau siang-siang tuh anggap nggak apa-apa. Gitu. Kalau pagi dingin, malam dingin nggak apa-apa. Itu mah la yukrahu, tidak dimakruhkan air yang kena panas matahari di wadah, dari wadah yang terbuat dari tanah yang dibakar. Wa ghairiha jeung sayana eta awanil khasbi limakdil elati karena teu ayana elat pikeun ngamakruhkeunana, teu aya elat naon-naon. Tos sakitu wae nu sibuk sampikeun aya keneh dua penyampaian. Kartos Bu, kartos, hati-hati Bu ya. Saya kok kenapa Ibu terus, karena yang punya wadahan mah Ibu, yang punya air bocor mah Bapak. Ibu yang